sukses. Nah, Dola Nuhon, kapangal sana, Sheikh Imanuddin. Di oh majalah kami perantas maparinan nasihat khusus nak kange singkuring sarang keluarga umum nak kange urang sadayana ya hadir sarang kange umat Islam. Oke, waktu menunjukkan jam 12 langkung 27 menit alias setengah satu. Insya Allah sholat lohor kirang langkung jam 1 insya Allah. Aya waktu setengah jam di tadi dibuka ya acara teh ku simkuring selaku wawakil tinupang agungna dulur-dulur. Insya Allah ayeuna ditutup ku bungsu nya pangeresa Buya Ahuya sakang mang Haji Aden penutup. Panutup mah bisa dapat para ulama ngadawuhkeun al barokatu lil mutaakhirin. Sekali deui al barokatu lil mutaakhirin keur nupang panerina. Deui lamun hayang meunang barokah kudu anu pangheulana mah moal meunang barokah. Dan mun baralik mana ayeuna teu hareula teh. Hayang meunang barokah balik kudu pangnaonana. Al barokatu lil moal ari keur nu pangheulana naon para ulama ngadawukeun wal fadlu lil mutaqaddimin. Naon jelas wal fadlu lil mutaqaddimin kaunggulan mah aya kudu diheula mun kabarokahan ayana ke saha lamun kaunggulan keur saha nu diheula kana kahadean euy diheula ka masjidna diheula ka dieu datangna balik pangpanerina kitu lain diheula teh balikna tuh sekali deui. Jadi ari anu panerima kabagiana naon barokah insya Allah kupun adi ke barokahnya. Oke saderek ieu pun bapak putrana mama bojong waliullah teh dasana siji walasan pangagungna nyata mama eyang ajengan Muhammad Sayyuti Allah ya yang namun kekaguan putra pamegat putrana istri lajeng muka duana sadarek nateh nyata mama ajengan usuk ya anu lingih na di Cibaduyut jantan mantu ama Cibaduyut anu ayina araya keneh para putra putana termasuk penlanjut hadir dina saat ayina. Oge muka tilu diantawisna mama ajengan aceng ya anu kadieunakeun pangersana Mang Haji Ujang, Kang Haji Agus, Mang Atep, pala putra putuna, oge mama ajengan engko, oge mama ajengan Memet, anu pala putrana ayeuna nyaeta pangersana ajengan Ahi, oge nu istri na Ibu Hajati Oyok, ya. Garwa nang kepunggul mama mama alkomi nuka dieunakeun aya diteraskeun ku para putra putuna oge putra istri sadarek pun bapa teh Ibu Haji Siti Maryam leuwih tikah ku mama Adang anu kawan putrana Mang Cet Amin Mang Cet Didin anu ayeuna kadieunakeun aya para putra putuna oge nu bungsu Ibu ya nikah ku mama ajengan Salim di Raja Mala kawan para putra putuna alhamdulillah ininya itu dah jantan oh ari bibit na alus manya kena teh buah-buah na kenaon ari alus di pelakun subur subur ku ilmu subur ku amal atuh kadirna beh kumaha
Mungkin subuh lah. Alhamdulillahirobbil alamin. Dah selain nak dulu sadayana kita laporan ke pun nabi untuk acan teh jarah masal. Oke, dina susunan acara hataman singkat. Ya, oke ditutup ku salawat mudoriyah. Oke tadi diuningakeun dia jadi sabab karena diijabah doa segala rupa anu kagungan pangabutuh, anu kagungan hajat, anu kagungan panyeri kapeurih ku barokahna irungan nya kekupun adik insyaallah dipimpin moga mubah dan teseur lah pangabutuh teh teseur-seur teuing lah. Hiji nyuhunkeun teh di paparinan pageur iman jeung pageur Islam saudara. Nyuhunkeun teh yang dipanjangkeun umur bari barokah. Amin. Oge nyuhunkeun teh di paparinan petunjuk pertolongan kekuatan sing bisa ibadah ka Gusti Allah. Teu loba-loba nyuhunkeun teh yang di paparinan anak cucu turunan-turunan anu saroleh moal loba-loba hingga nyuhunkeun teh hayang diriungkeun jeung riungan jalma anu saroleh sakitu we nyuhunkeun teh hayang dijemarkeun rejeki nu halal ya oke moal loba nyuhunkeun teh hayang dilancarkeun sakala rupa urusan jeung usaha anu alus hayang di hilang gentina sanggala rupa kasusah sanggala rupa kanyari kapuri ya. Hayang disehatkan tina sanggala rupa penyakit itu ragam itu kayak itu ragam itu itu kudu loba-loba itu tidak usah Allah nyongken hayang dijauhkan tina sanggala rupa balahi ya. Nyuhunkeun sing dijadikeun jadi jelema anu tukang syukur jeung tukang sabar. Oge nyuhunkeun ka Gusti Allah sing digampilkeun bisa ngadeukeus ka tanah suci Mekah jeung tanah suci Madinah. Rangkeum sararea. Atuh kudu loba-loba teh. Nyuhunkeun ka Gusti Allah Taala teh hayang dipaparina rezeki teh hayang maot husnul khotimah. Ya. Hayang dipaparinan rezeki mati syahid ya. Oke nyuhunkeun ka Gusti Allah hayang dientengkeun dina waktu sakaratul maut. Oke nyuhunkeun ka Gusti Allah tu kudu loba-loba hayang disalametkeun ka di alam kubur. Marane hayang disalametkeun di alam kubur. Hayang disalametkeun ka dina waktu hisaban. Dina waktu timangan, dina waktu nyukang siratal mustaqim, disalametkeun tina siksa neraka, dipaparinan tempat kanikmatan anu abadi, sawarga jannatun na'im, sing aya dina iuh-iuhna arasna Allah Subhanahu wa taala, sing aya dina bawah banera najungguna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teu kudu muluk-muluk sakit. Ya, ya, moga-moga kaya dipimpin kumpul adiknya sekali deh, ayah nama ayah nama barokah dimana cana? Di mana cana? Insyaallah jam 1 kirang langkung gak langsung anu ayah kemungkinan sholat duhur jadi sholat duhur anu tidak ada kemungkinan ke sholat duhur di tempat mana baik kan memungkinkannya dan kabun nasi Allahumma sholli ala sayyidina. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah ala jami'i ni'amih wa ala jami'i minanih allati la tuhsa wa la tustaqsa wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina al-mustafa wa rasulina al-murtada sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa tuba'ihim ila yaumi liqa'ih amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza taqwallah. Hadirin hadirat rahimakumullah, wabil khusus para habaib, para ulama yang sangat dicintai dan yang sangat dimuliakan, yang sangat diharapkan doanya, ikut mendoakan walaupun tidak pantas untuk dikabul. Dan juga khususnya semua yang ikut andil di dalam acara haul yang mulia Syekhuna, guru kita semua, pengersa apa Mama Kiai Haji Ahmad Toha Musawi bin Mama Eyang Muhammad Hasan Musawi Bojong rahmatullah alaihi wa rahmatan tamah wasi'ah wa radiyallahu anhuma wa an abaihima wa ummahatihima wa radahum ajma'in. Baik yang ikut andil dengan dana, dengan doa, dengan tanda tangan sekalipun, dengan memberikan izin, dengan dukungan-dukungan, dengan apapun material ataupun moral, Al-Fakir dan kami sebagai keluarga besar Sahibul Haul menghaturkan beribu-ribu terima kasih. Jazakumullah ahsanal jaza. Semoga Allah membalas segala kebaikan siapapun yang berbuat kebaikan dalam mensukseskan acara yang mulia ini dengan sebaik-baiknya balasan, baik di dunia khususnya di akhirat. Semoga semuanya mendapatkan barokah, syafaat, asrar, anwar, dan juga berbagai anugerah pangersa Sahibul Haul dan leluhur-leluhurnya, para aulia, para ulama. Al-Fakir tidak bisa membalas dengan apapun, hanya dengan doa yang entah dikabul atau tidak. Paling bisa berbicara terima kasih saja. Itu yang disebut dengan balasan dari Al-Fakir dan keluarga besar Sahibul Haul. Tentunya tidak akan seimbang dengan kebaikan para jamaah semuanya, yang masak, yang mengatur keamanan, itu berbulan-bulan sebelumnya sudah musyawarah mengatur itu, mengatur ini dan sebagainya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali kebaikan lagi. Dan kita yakin bahwasanya Sahibul Haul itu ulama. Tadi Kakanda Kiai Ahmad Busiri hafizahullah
taala wa ra'ahu wa atallahu umrah fi sihhal afiyah wal quwwah fil ibadah. Beliau mengatakan bahkan keyakinan beliau bahwa sahibul haul adalah wali. Al-Bakri juga begitu. Meyakini walaupun keyakinan ini adalah dzon. Karena yang disebut keyakinan di sini adalah dzon. Ya, ini sangka berat. Ya. Bahwa sahibul haul adalah alim, ulama min ulama illah, dzon. Bahwa sahibul haul adalah wali min awliya illah, dzon dasarnya. Ada seorang yang berbicara. Begini bicaranya. Kenapa? Banyak umat Islam yang menyebut-nyebut wali kepada wali songo, wali kepada makom ABCD dan sebagainya. Padahal la ya'riful wali illa al-wali. Ya, ada keterangan bahwa tidak ada yang mengetahui wali kecuali wali, dan tidak mungkin bisa tahu kepada hakikat kewalian seseorang, kewalian seseorang kecuali Allah. Kenapa kalian menyebutnya wali? Dari mana kalian tahu bahwa itu wali? Ya. Maka Al-Fakir jawab, dasarnya adalah dzon. Dan tentu semua ulama ahli usul semuanya kan akan membenarkan ketika seseorang kan membikin di dalam hatinya sebagai dasar yang disebut dzon itu. Tentu semua ulama yang namanya ulama akan membenarkan kalau yang dijadikan dasarnya apa? Dzon. Dalam hal seperti ini, artinya dalam hal yang tidak difirmankan oleh Allah dalam ayat-ayat yang sharih dan tidak disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis yang sahih plus mutawatir yang tidak diijmakan oleh ulama, maka kembali dasarnya dzon. Kalau yang difirmankan oleh Allah dalam ayat-ayat yang sharih, kalau disabdakan oleh Rasulullah SAW dalam hadis-hadis yang sahih plus mutawatir yang sudah diijmakan oleh para mujtahidin, maka ini bisa menjadi yakin dasarnya. Tapi kalau yang tidak masuk itu, maka dasarnya dzon. Maka Al-Fakir balik tanya kepada saudara-saudara kita yang tadi bertanya begitu. Sekarang saya mau tanya kepada kalian, apakah kalian punya guru? Tidak. Oh, kami punya guru. Apakah kalian anggap guru kalian sebagai ulama Allah? Oh iya. Dari mana dasarnya Anda menganggap bahwa itu ulama Allah? Padahal yang disebut oleh Allah ulama itu innama yakhsyallah min ibadina ulama. Ulama Allah itu yang betul-betul hatinya takut oleh Allah. Apakah kalian lihat hati mereka, guru-guru kalian, sehingga kalian menyebutnya bahwa guru kalian adalah ulama? Apakah dasarnya yakin atau dzon? Maka mereka menjawab, dasarnya dzon. Salaman. Dah, jangan buruk sangka. Ya. Biarlah sesuai dengan sangkaannya. Ya. Dan tentunya umat Islam terutama para ulama, ketika menyangka seseorang itu ulama Allah, ketika menyangka seseorang itu wali Allah, tentu ada dasar-dasar yang secara dohir, gitu kan, bisa menguatkan bahwa itu adalah ulama Allah dan wali Allah. Apa di antara dasarnya yang dohir? Di antara dasarnya yang dohir, di samping alim sesuai dengan syariat, gitu kan, istiqomahnya, ini istiqomahnya di dalam ibadah, istiqomahnya di dalam taat. Dan kita menemukan bahwa pengersa sahibul haul, semua murid-muridnya tentu menyaksikan hanya di dalam sholat, bagaimana keistiqomahannya di dalam baca Quran, ya, di dalam wirid-wirid sholawat, istiqomahnya di dalam ngaji, istiqomahnya dalam berbagai amalan, istiqomah.
Masya Allah. Keistiqomahannya ini yang sangat mahal. Ini yang menunjukkan kepada kewalian seseorang. Ya. Ini yang menunjukkan kepada keulamaan seseorang, bukan sekedar alim. Keilmuannya sudah jelas, pengerasa apa semua tahu. Amalnya sudah jelas, ya. Al-Fakir yang menjadi anaknya sampai detik ini masih belum mampu meniru harta sebahagian daripada amalnya sahibul haul. Belum bisa meniru bagaimana istiqomahnya dalam ibadah sahibul haul. Kalau bangun jam 11 kan, itu tidak tidur lagi sampai pagi, sampai siang. Itu kerjanya sholat. Sholatnya Al-Fakir tidak menghitungnya, karena dari kecil sering dibawa di gemol kusin yang sarung ke masjid. Tuh, hatta juga di rumah ini nih menyaksikan, cuma bisa melihat dari kecil menyaksikan apa itu. Kalau bangun sholat itu dipindah-pindah di dalam kamar, semua kamar dipakai sholat, di atas kasur, tuh di tengah rumah besoknya, lalu di serambi rumah, lalu di dapur itu harus bersih. Anu henteu teh di WC, yang tidak dipakai sholat itu cuma di WC. Subhanallah. Ini pengerasa apa? Dan apa pernah cerita bahwa gurunya juga seperti itu, Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu ta'ala seperti itu. Beliau betul-betul bisa meniru guru. Coba, mana di antara kita anak-anaknya yang bisa begitu saja? Kalau bangun jam 12 begitu, kalau bangun jam 1 ya seperti itu, dan setiap malam tidak pernah sebelum sholat tidak pernah tidak mandi dulu. Selalu mandi dulu, selalu bersih dulu, subhanallah. Jadi kalau kita menemukan apa, kapanpun, kalau tidak lagi ngaji, lagi baca Quran, lagi baca dalail, lagi wirid, lagi memberikan nasihat, semua obrolannya nasihat, semua obrolannya Masya Allah cahaya semuanya. Yang Al-Fakir temukan, dan tentunya murid-murid apa semuanya, para tamu-tamu apa, subhanallah, rahmatnya, kasih sayangnya kepada semua manusia tidak pandang bulu. Hatta yang bertato sekalipun bernaung di dalam kasih sayangnya, di bawah naungan kasih sayangnya. Apa pejabat pemerintah datang, para ulama juga banyak yang sowan, Masya Allah, semua kalangan. Itu pengesahan. Bagaimana dengan sodakohnya? Setiap ngaji harus dikasih makan. Kita yang menjadi anaknya terus aja rencana ingin ngasih makan sama jemaah, terus aja cuma rencana doang. Tapi apa? Ya, kita lihat, yo, semua pengajian, yo, dikasih makan. Dan ada lebihnya apa? Apa memberi makan tidak menjagokan menerima, tidak menjagokan dari jemaah. Tapi apa setiap pagi setelah khataman, setiap habis subuh, lalu ngajar dulu, lalu beliau berangkat dengan membawa santri paling 5 orang 6 orang, ya, langsung beliau mencangkul ke sawah, ke kebun. Dulu Al-Fakir dibawa gunung itu setiap pagi, tidak lama, paling sampai jam 9, dan di jalan ngobrol terus, nasihat terus, sambil nyangkut terus manakib itu, manakib ini dan sebagainya. Tuh, Masya Allah, tidak menghabiskan waktu. Tahu-tahu Masya Allah buah-buahan rindang, Masya Allah. Dan apa pernah wasiat, dan wasiat ini sering dikatakan beliau mendapatkan wasiat dari ayahnya. Apa wasiat ayahnya? Ayahnya berwasiat kepada apa? Kul min kadiyami, hei, dawuh Rasulullah, sorpun api ka apa, kul min kadiyaminik, dahar deh kudu tina kesang, eta teh tina jadi payah lengan mana, tong andalkeun ti batur. Maka apa, lihat, bukan cuma untuk apa dan keluarganya saja, tapi juga untuk memberi makan kepada jamaah. Masya Allah, hasil nyangkul apa?
ikan. Aneh kan apa mak, kalau orang lain melak lauk di mana? Di balong sorangan. Apa melak lauk di Citarum? Melak lauk di Citarum, mengkintal-kintal aja. Masya Allah. Apa melak lauk di balong anu apa? Kanggo paranti pangaosan. Ya. Hiji waktu kena ku banjir Citarum. Bea kabe lauk pada ngusuh pada itu ayah nu laporan ke apa-apa cuma lauk seep dadaena pada ngecerik itu ieu. Hageun bae teh euy ameh teh capek da kege anger dibagikeun. Innalillahi ente. Aing ke geus beres pan dibagikeun ameh teh capek cenah ke anger dibagikeun da dinya teh geus sedekah. Allah, mun urang kumaha amak urang. Ya, geus kitu teh kumaha saat Citarum deudeung di pelakan teh. Pernah sering sekali kejadian gitu teh. Sabeberapa kali kejadian gitu. Gitu deui sugan aya raut wajah lebar kecewa lah, tapi apa senyum manis, bahagia, syukur ke Allah. Sebab niat nah deh. Allah Allah. Sok saha di antara urang di zaman kiwari nu jadi ajengan dahar pribadi jeung kulawarga tina meunang tani sorangan. Zaman ayeuna ai tunjuk-tunjuk mah ka murid bisa wae pangmaculkeun euy. Boga sawah mah ngan heuh meunang macul batur, ukur muruhan, apa mah lain. Ku sorangan macul, liren macul teh bade pupus. Kemis liren karena apa? Teu damang. Saminggon kemudian nganturkeun. Kan? Meunang maksiat kitu. Apa mah teu resep barang tuang pamere batur, teu resep barang tuang komo meunang barang beuli. Ka dapur-dapur apa sok ayeuna tinggal. Ya. Apa mah seneng teh sintrong, nah kitu we, kayaknya nyalira teu nyumit mintita santri ngalana ge teu. Kunyalira diwasuh kunyalira. Anak loba sugan nitah ka anak. Incu loba sugan itu nitah ka incu. Lamun apa miwarang ka musami pangmaculkeun tong dibayar saha nu teu daek dipiwarang ku apa. Tapi apa kitu henteu ka musami? Ya. Ini perlu jadi catatan. Tah kiai ieu teh hese di zaman kiwari. Anu tuangna oge kunyalira, meunang nyalira. Apa mah anti, anti. Komo kana duit meunang anu bangsa subhat-subhat anu saliru teh di mana datangna, apa mah anti. Datang ge apa mah tara dianggap apa? Amere dituang mah eta we nu meunang macul. Saha murid anu teu apa? Kana kalakuan apa? Jeung saha ayeuna nu bisa nurutan di zaman ayeuna? Ya, saha. Paling ayeuna ajengan dagang bisnis nitah batur, kitu kan join jeung batur, kitu kan? Lamun boga sawah nitah batur, bukur muruhan paling-paling ge boga sawah sorangan kan muruhan bae mah apa mah lain ku sorangan. Nah apa teh tiasaeun? Nah apa teh bodoh? Hah, bodoh apa teh pikiranna mah kae capek teuing macul duit boga musami loba nitah we. Nah bodoh apa teh? Justru karena pintar, Masya Allah, ya? Karena bener tadi salah satu tanda anu hese di zaman kiwari. Sebab guru nage gitu, mama eyang Cibabat radhiyallahu ta'ala Abu Ya'lon kayak gitu, mama eyang Cibabat Abu Ya'lon teh apa teh diajar tani teh diantawisna di mama eyang Cibabat di Abu Ya'lon. Macul ama eyang Cibabat wali agung teh macul. Abu Ya'lon teh macul ku ayeun. Lain tudah tuduh. Jeung istimewana apa? Istimewana guru-guru apa ngadidik santri teh lain nyaho kitab wae. Lain hafalan, lain kecerdasan dina hafalan, lain apa mah jeung praktekna ibadah. Leuwihna teh eta santri dididik ekonomi. Ya, ayeuna kakarak muncul permasalahan karena lobana permasalahan di umat Islam diantarana masalah ekonomi. Apa ulama bahlama geus ngadidik murid teh kitu?
lain ngajemplak kungkul. Kungkul lain, ajeng maculna. Dididik ku guruna dididik. Ayeuna mana ajengan nu bisa ngadidik murid ajeng turun ka sawah. Jeung turun ka kebon. Hese di jaman urang. Hese. Duit mah loba, da apa mah lain hayang loba duit kitu lain. Apa mah eta ngadidik bener. Ngadidik bersih, ngadidik halal anu sabener-benerna da moal nepi ka Allah. Lamun dimitian ku eta ku anu halal apa ngadauhkeun loba. Ari syarat-syarat hayang diijabah doa teh euy ngan anu paling tawe dahareun nu bener-bener halal. Di jaman kiwari hese pangna ayeuna loba anu teu bisa diijabah doa mesing pangkat ajengan euy mesing wiridan tuluy-tuluyan tapi nu didaharna euy teu bener-bener halal. Mali jabah. Mali jabah. Ieu kasauran apa nu katampi ku pribados? Ya, kasauran apa nu katampi ku? Tasan katurutan. Ku pribadosan katurutan. Alesan mah loba karena loba nu ngonah. Loba hanca itu, loba hanca ieu, sawah lega. Kebon lega, tapi hayang ngadidik santri. Ah, keur sorangan ge. Beas loba. Duit loba, pemajikan malah loba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ini barokah apa sadayana? Barokah apa sadayana? Da pribados mah geus didaulkeun ku Mah Mansur baheula. Ingat pribados keur budak. Dibantun pribados ku apa ka Mah Mansur nyuhunkeun doa. Mah Mansur teh ngarere. Ya. Hayu cai cenah kanggo si Haji, eta ka Abah Haji Dayat. Duaan tuh mah. Ieu cenah nyungkeun cai kanggo si Ayi, punten. Ya pun bapa nguningakeun pangersana Mama Alburdah. Gege si Ayi mah bisa ngadoaan sorangan. Kasih kanggo si Aden, pribados mah kira-kira umur harita bangsa genep tahun 7 tahun. Tapi inget mah teh ngareret ka pribados teh. Ih, curna. Ajengan eta si Aden bikin buru-buru imah. No ajengan rek eueuh di lemur. Ajengan duitna oge cenah dirawuan ajengan. Pamajikanana opat. Jadi lamun sararea nuduh ka pribados bahwa pribados nyandung eueuh sanadna yeuh geus dicaritakeun memeh memeh hayang ge geus dicaritakeun. Da keur budak atuh. Lajeng nu kadua, itu tuh Mama Lebe Cipati, Mama Lebe Akum. Kuninga nya keur budak. Kadi itu sareng apa gitu kan? Ya aing kadi itu teh nyarioskeun pribados. Yo, tang hitung sana teh. Ajungan, tuh oh, cadel mah buka loba nu bika buku awewe, loba duitna. Beunghar ajengan. Pamajikan opat ajeng. Saur aki Lebe. Pribados lagi keur budak. Teu kapikir tong boro mah boga pamajikan. Oh, pamajikan hiji ge teu kapikir da budak leutik atuh. Ya, alhamdulillah. Oh, ieu mah doa karuhun. Matak moal bisa diturutan. Pun lanceuk teh biasa nurutan. Urang lanceuk teh kitu gaduh garwa anjeunanana anu dohir ebreh teh kan anjeunna sabriji nya. Dua anu ebreh teh kan duka silumana mah wallahu a'lam. Terang gitu kan ya. Da ari ajeng mah ieu boga murid bangsa jin teh geus biasa ajengan mah geus biasa jadi tong aneh gitu kan tong aneh gitu. Nah tah pribados mah lamun ditanyakeun kumaha elmuna teuing da pribados mah doa ti karuhun pribados mah doa tinu jadi kolot teu boga nanaon. Teboga nanao, teboga nanao. Tah, ieu salah sawios anu karaos ku pribados. Kembali ka nu tadi, urang ningali tanda-tanda
kewalian keulamaan ari istiqomah teh didauhkeun ku Allah dina dauhan Allah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah sadaqallahu alazim. Ta eta ayat istiqomah pek we teangan hartina mah ku saudara sebab moal kabur waktuna dibatas nepi ka jam 1 ya catet ku sadayana ieu pangersa apa zon okay. Lajeng pangersa apa doana diijabah pribados manglihan lain sakali dua kali ya ieu tawis-tawis ilmuna, amalna, akhlakna, istiqomahna, kumaha, lajeng doana, masya Allah, lajeng seueur kajantenan kasap-kasap pun bapak, muningakeun hal-hal anu memang bakal terjadi, anu ku pribados langsung katampi, deh, lajeng pun bapak seringkali para tamu nu sumping mawa masalah berbagai pertanyaan sumping ka pun bapak mah teu kungsi nanyakeun sabab geus kajawab kabeh. Loba jelema anu caririk sabab galau jeung stres datang ka pun bapak mah ukur dibawa ngadongeng balik seuri. Laras teu isih mawa pun bapak nyageurkeun ati jelema teh ah sigana teh pangurang mah menyahara rese. Masyaallah tabarakallah. Nah iya keistimewaan pun bapak tah tadi paratos diuningakeun ku pangersana Syekh Iman diuningakeun ku pangersana Abuya Anom atau diuningakeun ku pangersana Akang Alburdah masya Allah tentang keterangan-keterangan nu eta kabeh jadi nasehat atau pribados tadi diuningakeun bahwa keberkahan aya dina nu akhir lain di pribados kadeh keberkahan aya dina ah akhir lain di pribados ya tapi keberkahan aya dina akhir termasuk dina akhir acara kahadean jadi mun kahadean teh kudu dituntaskeun meh meunang barokah sahabat anu nuntaskeun mah teu sahabat ya bisi nyangka bahwa keberkahan aya di pribados keur we sararea nyuhunkeun barokah ka pribados riweuh akhirna teh nu gelo ge datang tiwa lengan di kasar mu kumal ke acara teh temu ke di acara masya Allah kan riwe ayah hade sangka mampek we ngan muga-muga we sesuai jeng sangka nanu hade ku Allah dipaparindan kasar dan milu ngadoa ke tei di jabah jeng te nama kuma Allah we ya lajeng sakumaha tadi pamunut ku lanjut doa ya ayah namberin urang ngadoa we urang tawasul ka Allah kalayan keagungan pangersa apa sareng sadaya luluhur-luluhur apa ya sadaya para wali para ulama anu tadi diuningakeun urang tawasul hiji mah tawasul matak gancang diijabah doa geuningan tong pantar urang Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam ngengana akhirna doa teh tawasul dauhan para ulama Kangjeng Nabi Musa alaihi salatu wassalam Kangjeng Nabi Ayyub alaihi salatu wassalam para nabi-nabi nu beh ditu alaihi salatu wassalam waktos nuhunkeun ka Allah ngengengna geuningan tawasul kalayan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya nu tu maros cina buya ari eta geuning tawasul ku wali ku ulama sok diijabah eta nya teu nah teu tawasul ku nabi didongengkeun ku pribados ari maneh ari eta nu jadi ulama nu jadi wali teh lain tetesan junjunan Allah jawab jawab eta teh lain sadayana ge cahaya ti junjunan Allah ya kitu. Ka Allah Ta'ala rek nguningakeun. Da pokona mah junjunan Allah. Teh di mana mah dijieun tawasul, di mana nu saleh dijieun tawasul, di mana didongeng-dongeng turun rahmat. Kapan aya cahaya saha?
Junjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu. Ari tawasul ku ulama ku wali ku syuhada teh ieu tawasul ku nabi teh. Da kabehanna ge cahaya ti nabi. Tong boros kitu tamun urang tawasul ku para nabi nu bae ditu apa didawuhkeun ku Imam Busiri sanes? Teh Imam Busiri ieu. Ha? Lain Busiri ieu. Sadar sebuah siri ya. Emang pun siri gak tau ya. Gitu kan dina kusidah burdah nanon cenah lain budaya al-burdah ya al-burdah mantan ada di dinamian pengerasa ke ibu siri itu pergi ayo nanti kepungkur teh nuju murang kalina sahur pun bapak ngadat wae. Kenapa ya? Kenapa? Ya? Ngadat we. Ungku na luar biasa. Apa ngadongengkeun da pribadi sih? Riwayat, riwayat. Ya. Riwayat. Apa teh lajeng we apa teh cenah ngadangding kosidah burdah. Teras we ku kosidah burdah jadi gitu repeh na teh ku kosidah burdah. Nyadi pasian jeneng gitu. Wa kullu ayin atar rusul kiramu biha fainama tasolat minuri bihimi sadayana ge efek kocoran gitu. Kocoran tina cahyana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu sadayana. Jadi pupuhuna mah sumber nama hiji disebat weh naon jungjunan gitu kan matak dina kecerik aya jungjunan. Jungjunan teh apa pupuhna pangluhurna moal aya tah. Kabehanna ge kecerik ka handap nepi ka meunang lauk nu dianap moal meunang mun teu dijieun heula jungjunan. Kabehanna ge aya di handapeun jungjunan. Gitu kan nu meunang lauk, nu meunang itu, nu meunang ieu eta teh barokah jungjunan. Nah, kitu nya. Ayeuna urang ngadoa. Oge samampu urang sadayana sing husu nyuhunkeun ka Allah tawasul kalayan kaagungan apa sareng luluhur-luluhur apa para wali, para ulama, para syuhada, para salihin muga-muga sagala nu dipikahayang ku area boh urusan dunia boh urusan akhirat anu sae dimungguh Allah kabeh sing diijabah ku Allah. Sakabeh dosa-dosa urang kabeh sing dihapura ku Allah. Kabeh aib urang sing ditutupan ku Allah. Sararea sing jadi ahli kasalametan, ahli kabagjaan, ahli kamulyaan ti dunya tug dugi ka akhirat. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa sallim ya sahaba al-qurab wa tabi'in wa tabi'in tabi'in al-ruhi salina ya mu'mini amin ya alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azim sultanik subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsika لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tufatihu lana biha abwabar ridha wa taysir wa tughalliqu biha anna abwabar syarri wa ta'sir antar rabbul mawla ni'mal mawla wa ni'mal nasir wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
salatan tuballighuna biha hijjabaitikal haram ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdhalus salati wat taslim bi'afiyati wal afiyati lutfi wassalamu bulughul maram wa ala ali wa sahbihi wa sallim allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika habibikal mustafa sayyidina muhammad أحب الخلق إليك وأكرم الخلق لديك وبحق آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بهداية وتمكين وبحق إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم الصلاة والسلام وآل كل وأصحاب كل من الأنبياء والمرسلين رضي الله عنهم أجمعين وبحق جميع ملائكتك والمقربين والكروبين عليهم الصلاة والسلام بحق جميع أوليائك وعلمائك وشهدائك وعبادك الصالحين وبحق صاحب هذا الهول بنرسى أبا وجميع آبائه وأمهاته من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وبحق القرآن العظيم وسنة نبيك الكريم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبحق الحرمين الشريفين وما فيهما من آثار حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم آثار أنبيائك ورسلك عليهم الصلاة والسلام وآثار أولئك علمائك شهدائك عبادك الصالحين وبحق بيتك الحرام والحجر والحجير وزمزم والمقام والمطاف والمسعى والصفا والمروة وعرفة مزدلفة ومنى والجمرات ومولد نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم غار الطور وجميع الأمكنة الشريفة والأوقات الفاضلة وبحق جميع شعائرك المعظمة المكرمة أن تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأن تعطينا ما سألناه وأن تستجيب لنا دعانا استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا يا الله استجب لنا دعانا من تجعلنا وأهلنا وأزواجنا وذريتنا وأبينا أمهاتنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والأخذين عنا من أهل السلامة والسعادة والكرامة في الدنيا والآخرة من القرآن والسنة والجماعة ومن أهل كمال المتابعة لحبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا صلى الله عليه وسلم ومن أهل حسن الخاتمة ومن أهل الأنوار والأسرار النبوية ومن أهل الفتوحات والروحانية النبوية ومن أهل القرب منك يا الله ومن حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من أهل معرفتك ومحبتك ومن أهل شفاعة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشفاعة جميع أحبابك يا رب العالمين ومن أهل بركاتهم ورحمتهم ونظرتهم وفتوحتهم وبروحتهم وأنوارهم وأسرارهم يا رب العالمين ومن أهل الاستماع بهم يوم القيامة في مقعد صدق عند ملك مقتدر في جنتك الفردوس العلى بغير حساب ولا عتاب ولا عذاب يا رب العالمين اللهم اجعل حضورنا في هذه الساعة في هذا المكان مقبولا عندكم ومحبوبا لديكم أوصل ثواب ما عملناه من الخيرات والأعمال الصالحة والكلمات الطيبة إلى حضرة صاحب الحول وأمنا وآبائهم وأمهاتهم وأصولهم وفروعهم والسلسلة والآخرين عنهما من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعل حضورنا وسيلة لنيل شفاعتهم كرامتهم وأنوارهم وأسرارهم وفتوحاتهم ومنوحاتهم لنا ولأهلنا وأزواجنا وذريتنا وأصولنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والآخرين عنا إلى يوم القيامة في حياتنا الدنيا وفي البرزخ في الآخرة يا رب ارزقنا بركاتهم يا رب ارزقنا رحماتهم يا رب ارزقنا أنوارهم وأسرارهم يا رب ارزقنا شفاعتهم
ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum kita menutup dengan zarah wada, ada pengumuman. Yang pertama, pengajian yang bulan ini adalah sekarang. Pengajian bulan depan pas tanggal 27 Rajab, tanggal 22 Maret, Ahad keempat, di sini. Momen Rajaban. Bulan depan tanggal 27 Rajab, 22 Maret, di sini pagi-pagi diundang ya semuanya. Itu pengumuman yang pokok ya, pengumuman yang pokok. Lalu Al-Fakir menambahkan bahwasanya di setiap bulan Ramadan ada pesantren kilat, lumayan kilat-kilat sebagainya. Nah, ini nama musim kilat ya. Pengen kawin salah satu ngalahir itu. Tolong kan. Jadi ke orang nurutan kilat lah, kena tenanau lah. Daripada tetei aki-aki ini hayang pesantren di simpang ayakun pesantren kilat. Awitan, insyaallah kinten kaping bangsa kaping 5 genep gitu dah. Insyaallah ayak pengumuman lewat FB bilih badai pesantren lumayannya. Dugi kata tanggal 25 Ramadan di situ di pesantren. Nah sakitu penginten kasadayana ayak. Informasi insya Allah tanggal hiji Rajab malam Salasa, insya Allah tanggal hiji Rajab malam, insya Allah ingetan we di sini. Tanggal hiji Rajab bisa dek paruasa Rajab mana? Bisa erek salat Rajab mana? Bisa erek niat ngagungkeun Rajab? Nyata malam hari jarah kamalang mah insyaallah poe kemis aya nu poe kemis ayeuna aya nu poe kemis aya anu malam kemisna jeung rupa-rupa di Al-Burdah mah malam kemis ini jarah teh insyaallah buka azifa mah jam 8 enjing keras nah gitu lil mutaakhirin Al-Barakatuh. Selanjutnya anu ngaraos kehilangan murah kali makruh putrana bapak nana di Sumedang aya di posko. Ya, keanehnya melelengit budak, melelengit pamajikan, melelengit salaki. Ya. Ya Allah, ya moga-moga ulah aya lalengit deui ya. Mungkin bisa mana ramah lain lengit Mudaria salawat Mudaria salam Mudaria tersalat Mudaria lah keras jarah salam wadahnya mangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما رب صل على المختار من مضار والأنبياء وجميع الرسل ما ذكر وصل رب على الهدي وشيعته وصحبه بل الزيدين قد نشروا وجهدوا معه بالله واجتهدوا وهجروا وله أول قد نصروا وبيدوا الفرض والمسنون واقتصروا أزكى صلاة وأنمها وأزكى يعبر الكون منها نشرها حرم
معبوق الدم عبوق المسك ذا جيادا من ضيها أرج الرضوان الجزير عد الحصى وسار والرمل يكبرها نجم السماء ونبت الأرض والمدار وعد واسم سفين الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر وعد ما أوت الأشجار من ورق وكل حرف بدا يتلى ويستطر والوحش والطير والأسماء نعم يليهم الجن والأملاك والبشر والنار والنمل مع جميع حبوب وجار والصف والأرياش والوبر وما أحاط به العلم المحيط وجرى به القلم المامور والقدر وعد نعميك التي مننت به يقيم الظن والحق وعد مقداره السم الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخر وعد ما كان في الأكوان يا سند وما يكون إلى أن تبعث سوى لكل طارفة عين يفرحون بها أهل السماء والأرض نأى ويذروا ملء السماوات والأرض نما والفرش والعرش والكرسي وما حصر ما عدم الله موجودا وأوجد معدوما صلاة دواما ليس دان حسين كصبر كل عدم جمع الدهور كما تهب بالحد لا تبقي والحذر لا غاية وانتهاء يا عزيز ولها ولا لها أبد يمضها يوحى وعند أبع فيما قد مر من عدد معظم أضعفه يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرت أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد الرب وضاعفهما والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن كل ذلك تزور وزد نبيك ما مشاع مستهير برا من البركة هلايا أمير يا رب واغفر لقارئها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا يا رب أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس يحسر ووالدينا وأهلنا وجيرتنا وكلنا سيد للعفو يفتقر ربنا في كل نازل في لطفا عميما به الأحوال وتضينا ربنا في كل نازل في لطفا عميما به الأحوال حسير وتضينا ربنا في كل نازل في لطفا عميما به الأحوال حسير وتبنى ربنا في كل نازلة لطفا من به الأحوال كان حسير مصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت بمدحه السور صلى وسلم ربي دائما أبدا عليه أضعف ما قد مر ينتشر والآلي والصحب والأتباع قاطبة وقم بخير لنا إذ ينتهي
Umur Muhammadun Basharullah Kal Bashari Balhuwaya Kutun Baik Nahajari Muhammadun Basharullah Kal Bashari Balhuwaya Kutun Baik Nahajari Muhammadun Basharullah Balhuwaya Kutun Baik Nahajari Ya Rabbi Hayilana Min Amrina Rasyad Al-Faj'al Ma'unatak Al-Husna Lana Nadadahi Zambaran Muzi Abdi Gambil Kenkana Bitu Kusaran Bitu Lungkan Paran Saya Abdi Sinyak Bapala Sakil Nai Tentiri Anfusina Wan Nafsuka Hizu An Islahima Fasada Ganya Ulah Nam Lesen Ka Abdi Ngurus Tentiri Abdi Tehan Ketiasa Kutaya Diri Nguruk Samantan Abdi Wajah tu min amali la rajaika wajhan sa'ilan wa yadaku gambaran gaun abdi gaduh angen-angen bang harapan gambaran nyuhun kunti tulung nuhakwalir rajaika wabun angkasa Fajal zawadi dawa masih rili abada ganjaran panuhun abdiku gambaran kaun mugi-mugi zalamina jemponan ulah ditolak Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki umid diri jahkan akhidayah. Amin. Aduh, sadayana mayun kamakom. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya raqum min mu'minin. Ya raqum min mu'minin. Antum sabiqun. Antum sabiqun. Wanahnu. Bikum lahikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Sayyidi. Ya Sayyidi. Pengersa. Syaykhuna. Apa. Radiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum. Yati pengersa ummi rahmatullahi alaik. Al-wada'u wal aman wa auda'tu indakum wa inda rabbi rabbil alamin shahadati wa mithaqi ila yawmil qiyamah wa hiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam sharrafana wa sharrafakum biqawli la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.